Aduh, kasarean euy, geus nepi mana ieu teh euy? Geus nepi mana ieu teh asa teu nepi-nepi deh kah. Dak. Duh deh kah teh dina itu diangkat-angkat. Tuh cing mikir we, ini teh jam sabaraha? Waktuna salat meureun batur teh. Lain asa lain jalan ka Bogor sia ieu mah. Emang naku jalan Cikidang pan? Halus. Ganeng lah. Lain ganeng-ganeng kitu botak. Kumaha ke lamun beunang ku polisi? Kajen lah. Cungur sia pan itu mobil batur, cing mikir atuh. Duit oge pas-pasan, jang bensin oge ka Tedi menta. Leuheung kapanggih sia imahna. Kumaha lamun teu kapanggih? Teu diangkat keneh euy. Ah, cilaka ieu mah. Atuh coba we SMS. Heuh, SMS we atuh sia teh sombong-sombong teuing meuni hayang nelpon sagala. Kunaon sia teh bawel-bawel teuing ha? Cungut. Pan hayang geura nepi euy. Tetempuan geus ranyai deh kang geus teu kuat ieu teh. Hayang kiih di hayang kecai. Kade di teu mawa kantong sia. Ah, lah ganeng molor di angguran mah sia teh kunaon? Tong marah-marah wae atuh ganteng. Ke gantengna hilang geura. Arek mitnah leuk. Ah henteu da emang ganteng atuh. Cek keluarga maneh hungkul ngan. Pada sungut meureun eta rada labak. Ngan baru nyahoeun batur mah. Maneh ganteng. Tapi asa ieu benerna oge euy. Ih, piraku. Pakai kudu piraku. Sok sia ngabangun sekali Naon deui. Ganteng. Naon sia sok sia ngabangun sekali deui. Ganteng pisan. Anjing, jadi bikin ngaledek sia mah. Hitam. Batur mah. Hitam teh hitam manis. Ari maneh mah hitam Gos. pahang. Ieu mah teu kaasup banyol pisan euy. Ieu mah teu kaasup banyol, bener oge. Pusing kana huluna oge. Geus we lah urang baruang ieu budak urang piceun di jalan. Hitam. Dosa naon si aing ka sia ha? Heh, hitam, hitam. Dosa sia mah hitam. Kabeh hitam. Tarimakeun atuh Ben. Sia oge saruana geuning. Lah pokona masih magrib sia mah. Tuh denge ku sia. Tuh punungan. Heeh. Duh, dekah lapar euy. Lapar atuh aing ge sarua. Ari kudu ngomong mah lapar aing ge. Komo aing can barangkakan pisan ti isuk kudang sare langsung jeleng init ka dieu. Kumaha coba? Kabayang teu coba ku sia diganjel ku leupeut hiji. Kuat moal ti ka isukan, moal kudu. Nya ayeuna kasasar gara-gara sia kunaon nang init-initan ka Cikidang. Moal, moal, moal hayang deui. Moal nitah deui, moal, moal, botak, moal, kapok pokona mah, kapok. Kunaon? Jadi nyasar ka Cikidang goblok, tolol. Ganeng lah. Cungur naon deui sia teh? Heueuh ganeng, sia mangan hayo, Ampun. cebek hitam. Kade sia ku aing dikaput langsung teh.